Semua Bapak Ibu saudara teman-teman, alhamdulillah sumping kadir ge eta teh nanawiskeun atawa nandakeun alhamdulillah aya dina naon kasehatan. Alhamdulillah biasa lumaku sapa sok sanaos alat saparna sampean teh sok kanaosna nyeri tuhur nyeri sagala tapi kudus di Allah teh angger dipaparin keun kakiatan sareng ka istiqomahan dipaparin keun hidayah sareng taufik biasa sumping ka ieu tempat anu mudah-mudahan sumpingna ka ieu tempat janten babales atau pangkus mungkin urang biasa sumping ka surga na Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Allah amin. Salajengna neraskeun hancapun biang kitab Riyadhus Shalihin masih aya dina netelakeun bab tentang perjalanan atanapi lumaku atanapi pindahna hiji jalmi tina hiji tempat kana tempat anu sanes. Tak ayeuna para ibu oge nya di bumi kamiftahul kuda etage kasebatna ngalih atau kalebetna perjalanan. Kumaha saena, kumaha adab-adabanana, kumaha sangkan ngalengkahna sampean aya dina lindungan sareng aturan ti Gusti Allah ditetelakeun ku para sahabat anu nguping kana cariyosan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingawit bade berangkat dugi ka aya dina tutumpakan dugi ka sumping ka tempat tujuan gek aya di tempat tujuan kumaha yeuh nah dina Islam aya aturanana atanapi henteu dawuh teh nyiptakeun manusia teh maparin dua sampean kanggo ngalengkah. Allah oge miwaran dina Al-Qur'an disebutkeun ida qudiyatish shalah fantasyiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Dina surah Al-Jumu'ah itu ibu disebutkeun saumpamina kawajiban salat atos dilaksanakeun maka pangtasyiru pek aranjeun jalma-jalma teh nyebar di atas muka bumi. Aye nyebar kumaha pindah tina hiji tempat ka tempat anu sanesna nyebar we kitu bade ka mana wae kumaha kebutuhanana fantasiru fil ardi hok bade ka sawah mangga hok bade ka kebon oge mangga nuti kampung ka kota nuti kota ka kampung kumaha kebutuhanana fantasiru fil ardi tapi sing emut kitu kieu teh wabtahu mil fadlillah tujuan utama nama bade milari karunia ti Gusti Allah. Siap para ibu pagi-pagi entos aya sumping ka dieu tujuan naon bu ngarumpi sanes bade ibadah sok sanaos di tengah jalan mah ayanya selingan-selingan nembe teh abdi teh nembe saung teh tatan kitu. Oh atuh lamun tinggalin artos dina pesak teh isana sanes tumatur eta teh kudu nyuci cenah.
Tak itu fakta syiru fil ardi wabtagu min fadlillah ke ayah sanes pada milari kana karunia di Gusti Allah nyaeta ilmu anu manfaat sangkan tiasa ibadah itu. Da perbedaan antawis zaman basa eta jeung zaman ayeuna eta teh aya dina tujuanana. Jalmi-jalmi teh timulai. Jalmi-jalmi anu naon zaman basa eta entos aya dina hiji kabiasaan anu ceuk ilmiahna mah dinamiana teh nomad. Nomaden atanapi manusia yang tempat tinggalnya berpindah-pindah. Jadi tergantung lamun keur aya misalkeun keur dina bulan-bulan hiji aya naon aya hujan aya tempat kamu bercocok tanam cicing di eta tempat. Ngan lami-lami misalkan ketika saat hujan pindah deui ka tempat anu naon hujan tetelasan gitu. Atanapi aya tempat kanggo berburu dina tuangunana. Da jaman basa eta mah can aya ilmu kanggo ternak dacan. Jadi emam teh lamun daging teh pina naon berburu. Berburu lamun aya naon hewan buruanana. Nalika hewan buruanana saeut pindah ka tempat anu sanes. Tah eta teh kabiasaanana. Urang oge kitu ayeuna masih aya dina kabiasaan pulang anting we ka ditu ka dieu. Kanggo naon? Memenuhi kebutuhan hidup. Nuti pantai ka gunung milarian naon beubeutian da hese melak beubeutian di mana mah di pantai mah nuti gunung ka pantai milarian naon asin jeung lala ukan da teu aya laut-laut di mana mah di gunung mah teras pulang anting nuti Manonjaya ka mana nuti di Cineam ka Manonjaya, di Manonjaya ka Cineam, terus saya pulang anting, eta teh dasar tina penciptaan sareng parentah ti Gusti Allah. Kedah kumaha naon anu dicontohkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antawisna aya babu i'anati rafiq. Dina ieu bab netelakeun nulungan babaturan aturan kahiji. Lamun mah ibu bade aya dina perjalanan usahakeun ning angkat sorangan sorangan. Kumaha saena teh angkatna rombongan. Ninggalina tapi saya nanon rombongan kunaon pangna kitu nya aya padilah dina rombongan anu mana kamanfaatana bisa katampi ku nya lira atawa kamanfaatana bisa katampi ku nusa sanesna mun ayeuna ibu angkat nyalira di jalan ti Soledad aya nu nulungan moal. Moal naudzubillah ini dari. Tetapi nalamun berangkat rombongan, naon cenah berangkat rombongan di Soledad di jalan ayah kesahentengan mansuan. Ayah. Lamun matina segi ongkos, lamun ayana ibu nyewa. Karena naon kendaraan sa kendaraan punya lilaun, awis atana pimilah. Awis mun 50.000 50.000 kusaurang awis tatapi nalamun kendaraan eta teh tiasa dieusian ku 10 urang teras urang berangkat 10-an jadi awis jadi mirah. Jadi mirah nu tadina kudu mayar 50.000 jadi sabaraha 5
keren. Tanya nu dicontohkan ku Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam tina hadis nuti payun pil babi ahaditun katiloh takot damat kadisi wallahu fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhihi. Urang senantiasa aya dina lindungan Gusti Allah, lamun mah urang bisa babaturan bisa ngalindungi ka babaturan. Itu ketika urang nulungan ka balad, maka secara langsung Allah menuju nulungan ka saha ka urang. Eta matak ning angkat nyalira saya nama lombongan ami bisa saling tolong menolong. Kita kumaha hiji menang ibadah ku nolongan anak. Nomor kedua disebabkan wahadisu kullu ma'rufin sodakotun, setiap kebaikan adalah sodakoh. Oh atuh hiji jadi saya kunulungan nana, dua jadi sodakoh ku midamel kasayan nana, jadi ayah sabaran mata ayah dua terus wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katampi ti Abi Sa'id Al-Khudri kola nyarios Abi Sa'id baina mana nupi saparin idja'a rajulun ala rahilatin lahu faja'ala yasribu basarahu yaminan wa shimalan faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kia saur Abi Sa'id nuju aya dina perjalanan sareng Kanjeng Rasul sadayana naik kana kendaraan. Terus nalika kitu aya hiji lalaki anu mana naik kana kendaraan tapi luar liuk. Pan biasana mun naik motor ningalina ka mana Bu? Ka payun bisi nangon tabrakan. Ieu mah ongkoh naik motor tapi kumaha? Luak liuk ka sisi kakak tuhu ka sisi kakek cahaya we luak liuk aya naon ieu teh. Faqala taras ngadau saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangkana mahu fadlu dhahrin, maksudna kieu saha jalmi anu masih keneh gaduh kursi kosong fal ya'ud bihi ala man dhaharalah, balik deui lamun anjeun naik motor sorangan berarti masih tiasa ngabon ceng dipangkeureun sajalmi deui tong mangkat balik deui teangan jalmi anu teu naik kendaraan tulungan jalmi anu mapah dina tujuan anu sami. Wa man kana lahu fadlu zadin falyaud bihi ala man la zadah, lamun mah aya di antara rombongan anu gaduh bakal leuwih. Misalkeun ibu sok nyandak tuangan ka dieu teh, oh sok dituang nyalira saya moal moal, maka pilarian jalmi anu teu nyandak babak kelas bagikeun da moal sepieh ku nyalira oge dicandak di kabumi jang naon atuh dicacandak kaberang berang. Maka saur Kanjeng Rasul kitu silih tolong menolong dina perjalanan saha anu angkat ngalorangan bonceng babaturan saha anu nyandak bekal leuwih teu kamah bagikeun ka babaturan. Tah eta aturan dina perjalanan anu dicarioskeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada karomin asnafil ma malima dakaruhu hatta ra'ina annahu la haqqa li ahadin min nafi fadlin rawahu Muslim. Dugi ka rata sadayana
rombongan teu aya anu wareg sawareh tapi lapar sawareh teu aya sadayana naon wareg sadayana teu aya anu naon nu lapar tah eta saena dina perjalanan teh. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu katampi ti Jabir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu arada ayyuhu nalika kanjeng Rasul angkat katampi ti sahabat Jabir bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade angkat kanggo kapaperangan pakola nyarios kanjeng Rasul teh ya masyaral muhajirin wal ansar hei para sahabat muhajirin ayo muhajirin teh jalmi sahabat anu hijrah di mana di Mekah kama dina wal ansor pendatang disebut nate gitu wal ansor jengai sahabat ansor sahabat sahabat ansor deh sahabat anu domi sili tempat tinggal nak memang tos aya di mana si Madinah pribumi sahabat pendatang jeung sahabat pribumi saun sahate kanjeng Rasul teh inna min ikhwanikum kauman kahade pepejeng sabab diantara balad aranjeun teh aya hiji kaum aya hiji golongan anu laisa lahum malun aranjeunna teu ngagaduhan harta wala asyiratun bari teu ngagaduhan keluarga kunaon teu ngagaduhan harta teu ngagaduhan keluarga sabab sahabat muhajirin anu pindah ti Mekah ka Madinah kasih seueuranna hijrah teu nyanda sapeser pun acis bahkan teu bebeja ka kula warga anak lantaran keluarga anak masih kufar tapi anjeunna entos lebet karena agama Islam pun bebeja moal tiasa hijrah kalah ka dicegah atawa dikerem maka di antawisna teh bakal aya jalmi nu teu gaduh bekal bakal aya jalmi nu teu gaduh keluarga sama sekali saur Rasul kumaha parentahna kieu Palyadumma ahadukum ilaihi rajulaini pek nunggaduh harta kukumpul patungan minimal dua orang awis salasata atawa tilu urang jadi diparentah pikeun ngumpulkeun harta minimal duaan atawa tiluan atawa leuwih loba jam naon pama li ahadihina min dhahrin yahmiluhu illa ukbatun ka ukbatin maksana kieu jang ngarah naon wae anu dipimilih ku urang eta teh bisa dibagikeun kanu sejen ulah nepi ka nu hiji senang nu hiji susah ulah nepi ka nu hiji cenghar nu hiji geus capek pan ieu teh aya dina perjalanan bade perang maka nu dimaksad ku kanjeng Rasul teh kieu saha nu boga kuda diantawi sahabat teh kitu saha anu boga kuda abdi gaduh kuda hiji ditaekan ku saha abdi kunya lira ieu ge kunya lira tong kitu cenah turun dirempet maksudna teh kitu dirempet nu gaduh kuda hiji nu gaduh kuda hiji naikna saurang saha urang pindah jadi sakuda kudu waan atawa sakuda kutiluan ngeles enggak teh bakal ayah kursi kosong nuhun ayah teh kursi kosong ayah dan iya pindah kanu iya makan kuda kosong pek taikan kujalmi anu tegadu naon kuda
Itu ulah jelma babaturan anu hiji naik motor, nu hiji naik motor, nu hiji deui mah sina neangan Gojek misalkeun. Ulah eta teh tapi kumaha taekeun ka nu lowok naonana korsina sahingga sadayana berurutan sadayana sasarangan aya dina rasa anu sami tiasa naik kendaraan. Cenah teu aya kumaha ieu teh cenah kudana hiji tapi aya tiluan. Sedengkeun lamun mah kuda ditayakan ku tiluan teh jadi naon? Capeun misalkeun kitu. Maka saurkan jeung Rasul solusina min dhahrin yahmiluhu uqbatun ka'ubatin. Kumaha tuh? Ho, ayeuna sajam duaan naek hiji nuntun di payun. Ngeres. Engke teh lamun tos sajam nu hiji turun nuntun nu tos tadi nuntun naek ka saha? Ka lumpur ka mana? Ka luhur kuda dituntun deui sajam. Ngeres. Sabada sajam eta nu tadi tos 2 jam naek turun nuntun kuda anu eta naek deui. Adil teu pamikitu? Adil ta eta nu diajarkeun ku kajeng Rasul. Hiji ulah angkat nyalira kudu rombongan, 2 kudu adil dina rombongan. Nana komentar ti Jabir. Qala nyarios Jabir padomam tu ilaya isnaini aw salasatan. Sabada dicarioskeun ku Kanjeng Nabi kitu mah kuring teh nu tadina naek kuda nyalira jadi nabonceng duaan. Atawa ngabonceng saurang jadi duaan, atawa ngabonceng tiruan. Ngabonceng saurang jadi duaan, atawa ngabonceng duaan jadi tiruan. Can usum cabe-cabean harita mah. Dan itu nya aya-ayana mah aya nu disebutkeun naik motor teh reptil. Cenah naon reptil teh? Rempet tilu disebutna cabe-cabean. Can aya mah saeta. Tapi itu mani illa ubatun kaubatin ahadihim min jamli tahcek imam cek Jabir lamun nambahan deui kuring teh bakal naik sajam lempang sajam terus bergantian dugi ka sadayana ngaraosan fasilitas kendaraan. Tapi jelas wa anhu katampi ti Kanjeng Nabi Muhammad. Ti Jabir kolanya riyahu Jabir kana bukta saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tafala papil masiri wal yudzi abdaw ifa wal yurdipa wa yad'ulahu. Dicontohkan ku Kanjeng Rasul lamun Rasul nyandak rombongan berarti sadayana naraek kuda misalkan atawa sapalih naik kuda atawa henteu Rasulullah tara kahiji tara pangheulana tapi Rasulullah sok pangpandeurina pangpangkeunna di akhir. Kenapa demikian? Kunaon Rasul teh sok di akhir wae upami aya dina perjalanan pasti we dituntun kunaon anjeuna payud zi al-dha'ifa ningalian kejeungna analisa bobili di antawis rombongan teh aya anu kelelahan atawa anu capeun atawa lamun ayeuna mah kompoy sok dipangkel kunaon bilih aya anu motorna mogok CF bensin. Tah nalika kaleresan aya nu mogok atawa CF bensin ku Rasul teh jalmina sok dicanda cenah tah kitu ditaekeun wayuh diputras dibonceng ku Kanjeng Rasul tambih wayad'ulahu sok dipaparinan doa ku Kanjeng Rasul. Tah kitu rawahu Abu Daud bi isnadin hasanin.
Nomor tilu kedah kumaha deui cenaha upami urang bade naik kendaraan dina perjalanan teh disebabkan babu ma yaqulu ida raqiba dabbatuhu dabbatahu lisafari bab salajengna teh netelakeun naon anu kedah diucapkeun nalika urang naik kana kendaraan pikeun aya dina perjalanan. Qala Allahu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurih thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum 'alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun lamunqalibun. Disebabkan dina ayat eta Surah Az-Zukhruf ayat 12 dugi ka 14 disebabkan wa ja'ala lakum minal fulki wal an'am Allah tentos ngajadikeun parahu minal fulki wal an'am sareng ingon-ingon makana perkara tarkabuna anu numpak aranjeun kabeh kana ema. Allah teh tos maparin kendaraan litas tau ala duhurihi pikeun anjeun diuk di luhureunana sumatan kuruni amata rabbikum maka nalika naik kana kendaraan urang teh kudu sing ngaraoskeun nikmat anu dipapalinkeun ku Gusti Allah. Ibu di mana Bu? Cineang. Bu di mana Bu? Di Batu Sumur. Bu di mana Bu? Di Cikorea. Cika. Leo. Tebih-tebih di Korea. Balanda Kim Jong-un. Mohon. Katu mohon. Atawati Cihaur beti jauh di kota kaditu atawati mana weseun tebih demu tebih saumpamina teu aya kendaraan ibu papah ti ditu ka dieu sanggeum ah tapi capek luar biasa hei ka dieu datang ka dieu geus bubar urang kareng datang ba dodos bubar capek bujeng-bujeng anu ditu abdi ge anu tireo naik motor cenah ka dieu teh abdi ge anu ti Manojaya naik motor ka dieu teh kitu nya kunaon teu bapah teh capek Korea itu maka singkaraos nalika naik kendaraan teh ya Allah nikmat kacida nu kedah napapa ngalengkahkeun sampean ieu mah tinggal kumaha tinggal nging cenah kitu nya nging gitu nya capek teu paling capek biwil nyebut nging capek gitu kitu naik mobil teu kudu mikir tinggal ge bahkan lamun nundutan oge nepi teh eta jalan kitu laras laras. Tata teh kanikmatan ti Gusti Allah kitu tadkuru nikmata rabbikum idza stawaitum alai naik kendaraan teh gek alhamdulillah wa taqulu sareng ucap subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Usaha eta kuda bisa ditaekan, usaha eta mobil bisa ditaekan,
Kusaha alatan saha atuh eta laut bisa dipentasan? Jawabna, ti Gusti Allah wa makun talahu muklinin, lamun ku Allah teu dipaparinkeun katiasa mamoal, urang teh tiasa naik kendaraan. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tak itu urangnya bakal widih ka Gusti Allah. Tah eta ciri naon anu kudah urang dilaksanakeun tatkala urang naik kendaraan. Ayo adab-adab anu jelasna kumaha? Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma amin, anna Rasulullah sanjana kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana buktos nabi idza stawa di mana-mana papak ala ba'irihi kana ontana kanjeng nabi kharijan bari kaluar ila saparin kana lumaku. Nabi di mana entos geh luhureun ontana atawa urang mah lamun entos geh dina luhureun jok motor atawa urang mah lamun geus geh dina naon kursi pede saan kanjeng nabi sok nyarios kabbara salasan. Nabi teh takbir tilu kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cekal, tekedah balik ngacungkir mana kan ulah. Bisi di sangki kampanye eta tawa demo. Bisi lewasin batur, dina padesaan batur kekia. Urang teh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tekedah gitu. Walaunan oge teh sawi. Yes. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sumakola teras ngadauh kanjeng nabi aya doana, subhanalladzi sahhalana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Eta mah anu tadi dina ayat teras tambihan deui. Allahumma nun gusti inna saestuna kami nas'alu nyungkeun kami ka gusti pisaparina hada dina perjalanan kami anu ieu teh albiro kana kasayan wa taqwa jeung kata waan. Ya Allah jantankeun perjalanan abdi nu ieu, perjalanan anu sae jeung perjalanan anu taqwa kadat gusti. Tulus kamala wa minal amali ma tardo jeung jantenkeun perjalanan ieu teh pada mulan abdi anu diridoan ku Gusti. Teras kumaha? Allahumma hawwin alaina safarina hadza wa tuwi anna bu'dah. Ya Allah entengkeun, entengkeun ulah payah aing. Ayu lumaku teh payah bu, muntos naik mobil kabelet hoyong kahampangan kumaha. Payah teh, payah kudu ditahan duluan ulah. Ayu geus naik mobil sampean dilipetkeun hayang nyanggunyar hese teh. Hese, maka doa teh Allahumma hawin alaina safarina hada. Ya Allah entengkeun mun abdi hoyong kahampangan ning waka dihoyongkeun. Mun abdi cangkeul ulah waka dicangkeulkeun dirah sederhanana kitu. Watui anna bu'dah tong diraoskeun tebihna ya Allah sok kesal di jalan mah. Tong sok kieu ku Gusti teh abdi ge ya Allah abdi sina peureum. Apal-apal dugi paling enakeun kitu da. Lamun dina perjalanan paling enakeun moha. Reup pas naik Brai pas dugi asa caket ieu teh cenah padahal 2 jam gitu. Gitu sih ga nya abdi ngadu mojo teh tami lamun ka mana-mana
Teterang naon eta mantos. Naik mobil langsung bismika Allahumma ahya. Teh gugah-gugah alhamdulillahilladzi ahyana teh nalika entos eureun mobil. Senang teterang naon gitu. Teterang pengkolan anu mana, teterang kedah kumaha jalanan teu. Lamun nuju janten penumpang. Da sasawingna mah janten supir anjeunna teh. Gitu. Teras. Allahumma anta sahibu fisafari wa khalifatun fil ahli. Ya Allah, Gusti anu ngagaduhan ieu perjalanan. Teu aya anu ngatur perjalanan iwal ti saha, iwal ti Gusti. Wa khalifatun fil ahli. Lamun abdi ninggalkeun keluarga anu ngabaris ngajaga ge saha, Gusti. Dalamun angkate pasti aya nu ditinggalkeun. Aya nu ditinggalkeun kudu aya nu ngajagaan teh aya. Kedah saha nu baris ngajagaan, Gusti. Ya Allah, abdi angkat karena Gusti, atuh anun ditinggalkan ku abdi, budak salaki misalkan. Namun ayeuna harta warung, namun ayeuna kebon. Ya Allah, lindungi naon ku abdi ditinggalkan. Allahumma inni a'udzubika min wata'i safari. Lamun kulawat kita dijamin ku Gusti, ya Allah abdi juga. Dina pelajaran ieu abdi tong sina capek min wasai safari wa ka'abatil maldori ulah sina ningali nu awon alim ningali nu awon hoyong teh dina perjalanan lamun ugah ningali jalan ningali pemandangan anu luar biasa alim ningali nu tabrakan mah alim ningali anu kecelakaan mah wa ka'abatil madzari tabihkeun tina paningali anu awon wa su'il munqalabi ya Allah oge tabihkeun tina awona uih tempat balik bil mali dina harta wal ahli kulawarga wal waladi sareng bu dan kanjeng nabi masuk nyalios eta tingawit subhanalladzi sahara lana hadza dugika wasu ilmun talabi bil mali wal ahli wal walad uninga bu uninga teu bu sok aya lamun dina beus oge dina naon dina jokna sok aya tinggal di aos oh sok eta dengan osok hilap kumpul amun teu tiasa arabna nya pasrahkeun ka Gusti dina hate urang ku sundana. Ya Allah, lindungi kulawargi nu ditinggalkeun, lindungi abdi anu dina perjalanan cekap eta teh. Teras wa ida roja qalahunna wa zada fihinna. Kanjeng Nabi nalika sanes angkat wungkul ngadoa teh pas sumping oge kumaha? Ngadoa ngadoana aibuna taibuna abiduna lirabbina hamiduna. Ya Allah abdi tos uih, ya Allah abdi tobat kadat Gusti, ya Allah abdi ibadah kadat Gusti, ya Allah abdi muji kadat Gusti. Ku Gusti abdi dipulangkeun perjalanan abdi, nalika abdi dina perjalanan abdi aya pamaksiatan, taibuna abdi sejatobat ka Gusti. Ya Allah ku angkatna abdi abiduna, abdi baris ibadah ka Gusti. Tina sagala rupining ku Gusti pamasihan dina perjalanan tiasa uli salamat, hamiduna abdi muji kadat Gusti. Terus wa an abi abdillah bin saljis radiyallahu anhu kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditambahan deui cenah idza safara ya ta'awadhu min wa'sa isafari wa ka'abatil munqalabi wal hauri ba'dal kauni atawa ba'dal kauri. Ieu teh cenah aya sababaraha perkara anu dijantankeun doa ku kanjeng Nabi pikeun dihindari dina perjalanan. Mohon
perkara-perkara nu dihindari ku Kanjeng Nabi nalika aya dina perjalanan. Hiji, wata isapari capek nalumaku. Dua, ka'a batil mungkolabi awona atawa hancurna tempat uwi. Tilu, wal hauri ba'dal kaun nyaeta ngurangan sabada ditambahan. Pan ari angkat-angkat teh silaturahmi kedah nanam bihan ulah ngurangan. Lamun angkat na jadi rugi, ya Allah ulah nepi ka ku angkat abdi aya karugian tak itu. Wada'watil mazlum ulah aya doa ti jalma anu kazalim ku urang. Wasu'il manzor ulah aya awonat ditinggalian bil ahli wal mal. Berarti aya lima perkara anu dilindungkeun ku Kanjeng Rasul ka Gusti Allah nalika lumaku. Akadahu wa fi sahih. Terakhir wa an Ali ibn Rabi'ata di Ali bin Rubi'ah qala nyarios ahli syahid tu nyaksi kuring Ali ibn Abi Thalib. Jadi aya dua Ali, aya Ali bin Rabi'ah, aya Ali bin Abi Thalib. Kuring ningali ka Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib kieu cenah. Utia uti bidabatin liar kabaha palama wadah adidlahu firokit kola bismillahirrahmanirrahim. Nalika sampean kana titincakan motor atawa sampean kana titincakan mobil ulahilap maca bismillah. Palama sawa ala dhariha nalika antos gek dinajok kola alhamdulillah. Jadi bade naik nyebatkeun bismillah, entos naik nyebatkeun alhamdulillah. Tambihan nu tadi doa subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Terus maca takbir sia tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sabaraha kali? Tilu kali, sakali deui. Allahu Akbar. Tahdina Sayyidina lima ditambahan deui kieu cenah. Subhanaka inni zalamtu nafsi. Atawa lamun bade dijamakeun, zalamna anfusana faghfir lana. Tak itu tambihanna teh. Inna ula yakulun dunuba ila tak sumadohika. Tos gek dinan kendaraan, tos maca naon ak takbir, tos maca doa. Katingali ku Ali bin Rabi'ah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib teh gumujeng. Hehe, senang gitu nya. Gumujeng, kunaon gumujeng pan bade akad, bade cacapean, nah gumujeng. Saul Ali bin Abi Thalib nyebabkan kieu. Anjeuna faqila ya amirul mukminin ayy syai'in dahika kunaon anjeun seuri. Qala nyarios ali raaitu an nabiyya kuring ningali rasul fa'ala kama fa'altu. Rasul oge senyum nalika bade berangkat. Nyata nya eta teh nyandak kana sadaya perjalanan du saumpamina dibonceng ku si bapa atawa bade akad lumaku tebih teh tong nyandak pamunteu anu kusut. Kedah nyandak pamunteu anu bina, sabab lamun nyandak pamunteu anu kusut engke teh perjalanan teh entos we baluud we dina perjalanan teh pan ieu teh ek tamasya, ek bibingahan atawa ulah nyarios-cariosan anu pinaoneun pipikiraneun ulah picilakaeun teh eta teh. Lamun ibu pasaya ujung bapak, misalkan di mana di imah tuluy si bapak ek angkat, eta tetong bade pipasaya kunaon picilakaeun. Sabab bapak bapak anu angkat, sabada nempo pamenteu istrina anu manyun di jalan moal konsentrasi ningali jalan moal. Pasti nu kaeru teh anu manyun di mana di bumi. Naudzubillah eta teh nempo jalan cilaka. Mengisilah kak baun ayah dina kak baun dan kaya kata wanita. Naudzubillahi min dzalik.
mata kawitan perjalanan mas aku mahaku rasul di contohan bumujang badeku mahawai situasina bangun suasana anu luar biasa, bangun suasana anu nyaman, ngalah perjalanan jadi nyaman. Ulah ngabangun suasana anu pakeu ke sajajalan jadi pakeu, nu tadina bade amung jadi henteu amung. Gitu. Tebina lamun caloge bade angkat naik motor naik naon wae tong ningalikeun pamenteu anu PKM muter di jalan gitu. Nya terang para ibu teh alit ditinggalkeun teh osok hoyong sasarengan wae sanes. Gitu sanes. Mumunnya ah da kasaha teh kacaloge teh lamun ditinggalkeun teh cemberut teh. Muhun mana teh terausin ditinggalkan, tapi nging dugika ningalikan wajah anu naon anu pika pikiranan caloge picilah halun na'udzubillahimin zalik kumaha lamun pabentu terakhir anu ditinggaliku caloge teh pabentu anu nujubalun wa ashan jakal lamun ibu maparinkan wajah nubalun terakhir kali ningalika saha acara oke mata jadi saur kanjeng rasul summa dohika rasul ge bade angkat teh gumujeng heula itu kunaon gumujeng sabab saur rasul inna rabbaka subhanahu yajibu min abdihi idza qala ighfirli dzunubi Allah teh osok bingah kaget bingah aya ajibul teh naon atuh aneh lamun aya hamba na anu nyebatkeun Allahumma gfirli dzunubi kunaon ya lamu ning apaleun eta hamba teh annahu la yaghfiru dzunuba ghairi ning apaleun eta jalma teh bahwa teu aya deui nu bakal bari ngahampura kana dosa siwa bisaha diri kuring saur Allah teh maka Allah teh luas atau anehin gitu. Padahal kanjeng Nabi teh gumun jeng ningali kana eta. Nah itu diantawisna deui saumpamina bade lumaku anu tebih kahade hilap wasiat. Wasiat kanu ditinggalkeun saumpamina gaduh hutang, gaduh catetan naonna hutangna sametanana wasiatkeun ka putra yeuh ka ibu atawa nenek atawa sahawe nya sok disebutna naon emak atawa bunda bunda kalwa ka dituna emak teh gaduh ieu catetan di si anu ieu di si anu ieu si anu sok ujang ka hade lamun emak teh uih deui ieu catetan nana takitu halos hiji angkat ulah sorangan tapi kedah rombongan dua dina rombongan kedah silih tulungan tilu naon tadi teh bade angkat kedah maoskeun doa dina angkat na ngaraoskeun kanikmatan ti Gusti Allah bade angkat na kedah ayah dina gumujeng dina hate anu sae bade angkat kedah naon deui kedah maparin wasiat kanu ditinggalkeun kahartos mudah-mudahan katampi kaya muanana.